Bismillahirrahmanirrahim lur. Ah. Ya, lagi pembuatan keripik pisang tuh. Sedang pemarudan ya erek ngagoreng. Nah, ieu tukang musek Bapak Abret. Abret. Bapak Abret di Palian Ciawi. Aduh. Sebelah wetan. Tuh, ayeuna di tempat kontrakan baru ya pemula mau penggorengan. Awal penggorengan di kontrakan baru alhamdulillah duh. Tambah adem, tambah tiis. Duh, pokoknya mah mantap lah. Kontrakan lumayan gede. Aduh, tanah tempat penggorengan cocok ya bagus lah mantap tinggal betahna di dieu mah jeung ngeureuyeuh urang ya pembuatan keripikna tuh ieu teh tah erek diparut ke deui tah soalna masih kena pinuh tuh marudang. Wah, ieu tukang ngagorengna ti Tasikmalaya lur euy panu mah. Jos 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 ieu mah goreng lagi mah yo langsung. Oh, minyak herang. Cik depa orang mana ieu cenah? Kecil. Tah, eraeun euy tuh. Apal meureun ieu tukang gorengna ti mana? Pokona ti Tasikmalaya jauh euy. Ada lalu pokona mah tuh. Suluh aya yang make make suluh we, ulah make gas, make bekas mah jebol. Itu cau sesa sakitu deui. Ya, ya kemari datang saeutik alhamdulillah ngeureuyeuh we ngeureuyeuh meskipun datang saeutik gitu. Tuh keluar anginnya. Kita keluar anginnya. Ngasengna tah. Pipana. Ini ulah kadi geberang. Tuh, ngerayan heula. Oh, persiapan dicoba dulu panas minyaknya panas aing mah puleun nya euy panas heula. Bismillahirrahmanirrahim di kawitan yo ayeuna jadi jus mantap pokokna tah kadangu teh eta minyak meni jus itu berarti panas eta teh. Bismillahirrahmanirrahim lah. Di mana we ayana salam satu pedagang inditkeun ieu produksi lah urang ke goreng. Ah. Oh, goreng keripik saus lah. Oh, digoyang-goyang we kieu kieu kena rarapat. Pokona sakitu wae urang ayeuna keur kulih heula ieu aduh keur ngalah heula ieu. Keur ngalah heula jang udud. Pokona mantap selalu, salam satu pedagang. Inditkeun.